saudarinya nyuhunkeun sasket ka ka YouTube ka Aeka Maulana Isa. Nonton terus video-video nanya. Tenun terus ngedoakan Abdi. Bi, tanggapan Bibi kumaha perkawis Abdi ge rasa aduh kumahanya Bapak aing kan Kang Dedi Mulyadi. Eta digugat cerai ku Ambu Anu. Teu mun misalkan tanggapan Bibi kumaha sih? Itu sebagai tatanggi caketna terus naon teh? Ti alit. Ti alit sok dieu wae kan kitu. Teu reueus teh kitu apa ngahanjakalkeun teh kitu. Abdi mah asa sayangnya kitu. Teu Bibi kumaha tah? Kak si itu kan salarasna gitu ke dana makan gitu malah kah jadi iya gitu kan jadi geger kan teteh punya pasti abdi geger luas bi pas ningali di berita Ambu Anu eta mah tanpa pengacara ya Allah. Ibu nyayangkeun teu eta Kang Dedi di gugat cerai gitu. Nya. Biru bas teu pas keur ngadangu eta. Ibu terang teh saha tah? Asa teu percanten. Teu percanten ya Allah. Ambu Anu nu anu teu kapungkur sok di nya nya teh. Kan disebut ambu oge kan kada Kang Dedi. Dihargai di non di mumule lah gitu ku fans-fans na Kang Dedi da karena kan Ambu Anu istrina Kang Dedi janten iyalah gitu non indungna Purwakarta gitu indungna Lembur Pakuan jadi terangna di pas ke di berita apa ngadangu bejati iya di anu damal di Kang Dedi di dia iya nama pas dina iya dina berita. Di TV apa di YouTube? Di YouTube. YouTube. Oh, Suganti aya nu nyarios di dieu anu didamel di Kang Dedi. Henteu. Tuh, warung Bitita lamun ka Lembur Pakuan, bae ka warung Bitita nya. Di dia lengkap. Aya kurupuk, tuh, aya pop es. Tuh. Aya mie. Seueur. Eh ibi ente iya naon teh siga lotek itu karedok ente gorengan itu ya doki oge kan tos iyo nya rame jajanan murang kali eh ibi teh gaduh murang kali sabar abi gaduh dua anu alhamdulillah anu sulung cika usia bara tahun lahiran bara kelahiran 2 hiji tentu sudah 20 putra 2 hiji itu maksudnya 20 hiji tahun gak kelahiran Nana lahir 2002 hiji 2002 hiji oh nu pertama nu pertama Mincuna maksudnya putra Abdi ayo alit kan ya Abdi 98 itu ibu 2002 hijinya. Heeh. Terus gaduh putra datang ke incuan. Keluar SMP waktu lu nikah. Oh, ini maksudnya Ima anak Ibi. Anak Ibi nuka hiji. Lahirnya tahun baraha. 2002 hiji. Berarti setahun kayaknya. Satu. Si Ibi kan gaduh murang kali. Ah, anu ka hiji nu cikal ye. Anu kadua mah kelas 3 SD, anu kadua mah. Sanes 2002 hiji meureun, 2002 hiji mah kamari meureun lahirna. 2000 hiji meureun. Heeh, 2000 hiji. 2000 hiji. Ini mah 2002 hiji, ayeuna 2022. 2022. 22. Mun anak ibu. Dua-duanya. Lamun anak ibu lahirna 2002 hiji mah sataun karak sataun meureun kan. Abdi ruas. 2000 hiji berarti 2824. Berarti mun lahir 2000 hiji ayeuna 2022.
Berarti 11 tahun. Eh, 11 tahun juga aing tuh. Heh, beren bi. Ya. Juga bingung. Ya. Oh, bingung. Oh, jadi anu eta teh iya, non istri anu pertama. Istri. Oh, ya, cewek tuh anak di tua mah ayeuna. Anak ditati nu kahiji, anak ditati nu kahiji cewek lahir tahun 2001 terus nikah, terus gaduh incu. Anu kadua anu be kelas 2 SD. Nya kelas 3 SD. Mang Rudi, alhamdulillah. Tuh, Mang Rudi.